Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, what's up guys? Jumpa lagi bersama orang Mang Topret Prepet channel. Sana jangan ngajarit maratan langit kocek, maratan jaga 7 turunan 7 tanjakan puyuh buntutan orai tatakan tumbung kebo di seletingan. Bapak ibu sadayana anu kuring dipika hormatnya teteh sadayananya apa namanya. Hatur nuhun tos mampir ke channel YouTube kurangnya entos naronton video iya nya hatur nuhun pisan. Mudah-mudahan kalian semua cing palanjang umurnanya sing disehatkan walafiat diparingi rezekina anu halal anu berkah barokah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Tong hilap kasadayana anu can subscribe di subscribe heula nya, tong hilap oge di like video ieu jeung tong hilap oge di komen video ieu nya, di share-share sebanyak-banyaknya. Seperti biasa ini Mang Topret bakal nge-reaction video-video anu bakal menghibur kita semuanya, teman-temanku semuanya. Tanpa perlu berbasa-basi, tanpa perlu banyak omong, langsung saja kita mulai ke video pertama. Let's go. Aduh ngunahu eta ngekupan awewe. Aduh si Roni ya Roni sia mending ngeunaheun eta. Aduh geus apal dah aing mah ngan saukur ngontrak di dieu mah. Dunia milik maneh berdua geus aing mah ngan saukur ngontrak di dieu teh. Dunia milik maneh berdua Roni tah jeung si Lilis. We tempokeun si Lilis itu ya Allah. Meni tekanan batin kitu eta si Lilis ya Allah. Lilis geus ari sakirana teu kuat mah Lilisnya dengein. Sakirana teu kuat mah ulah diteruskeun, lain naonnya neh bisi tipes. Tembokeun itu beungeutna si Lilis tekanan batin gitu ya Allah. Ayo we dikekepan siamat terus dipejet eta. Kuat dipejet dikekepan ku manehna teh si Roni. Geus atuh eta bisi kaluar si pejit-pejitna ai maneh. We dikekepan wae sia mah. Heungeunah mun manehna tiris teh tinggal ngegepan bae haneut, haneut ngeunah. Da aku mah apa atuh euy mun misalkan katirisan ge urang masih duru kieu nya meunang hareupan Bang Baleman aing mah kieu nya mun tiris teh kieu teh siga maneh heueuh. Mengekepan awewe gitu siga ngekepan si Lilis itu tekanan batin si Lilis ya Allah. Si Roni menikah bina-bina aing mah Roni astagfirullahaladzim. Geus atuh geus eta karunya ka si Lilis ya mun dipejet gitu goblok. Aing hewah sia gregetan aing jadilah. Lalaunan lalaunan Maisi. Aduh cak aing oge naon mah isi lah eta kuat kabuka. Aduh ya Allah rok eta. Aduh sempak ya Allah sangjutna menikah deuleu kabuka morosot. Aduh aya bae mah isi ya Allah aing meni aing hewa. Non ieu Erwin si Erwin astagfirullahaladzim. Ih di pinggiran sekolahan pinggiran tembok Erwin sya. Aduh kela Erwin teh awewe heuh eta bebeungeutana awewe bentukana ngana geuning kiih teh meuni nangtung awewe teh lain Erwin ieu mah anjing Irwan Irwan boga kanjut si Irwan ieu mah lain Erwin ai maneh ke awewe makan umum nah ari kiih teh nagok kieu nya kieu kecewes gitu meureun awewe mah. Ieu mah bari nangtung si Erwin lain Erwin ieu mah Irwan sia menikah bina-bina si Irwan eling sia Irwan kaprok si Irwan ila ku aing beuki ka dieu beuki ubun teu areling jamaah teh cing eling umat eueuh nu areling
Next. Kenapa nih si Ucu? Oh, keur olahraga si Ucu, olahraga nu kieu tah naon ngaranna teh? Nu si gayeu tarik gitu eta siga atraksi gitu olahragana teh. Iya kau beneran orang teh keur belajar olahraga nu kieu bener. Iya rekomendasi pisan euy si Ucu cenunung aduh aing kita saksikan bersama-sama yuk olahraga nu kieu kebetulan orang keur iya naon belajar olahraga nu kieu. Gelo sia nyuleun naon. Bulet. Molongo sak bejakeun ku aing pamajikanna sia yo. Salakina yo numpokeun nu karari teh yo. Aduh. Yang patah hati diangkat tangannya semua. Asik. Josh. Yang patah hati diangkat tangannya. Josh. Set asik. Asik. Josh. Asik. Maici karena tahunan ya Maici gue gaul pisan Maici ieu mana saha aduh aing eleh ieu nu ngorage nya aduh Cetati Cuun Cenunung ieu eleh kuno kolot aduh aing pergerakan pisan ieu Cenunung aduh aing Seguntung mawar merah yang meneteskan air mata, senyummu senyum senyum sama ni molotot wae kieu sama meni molotot wae kieu senyum kieu wae si ieu mah si Lilis mah meni molotot wae sia mah senyum ditakol wae sia lila karunya eta salakina geus romantis yo ieu meni molotot wae sia molotot wae si Lilis abina siapa Lilis asik Josh Maici kenapa neta Maici di tukang Maici keur modal anjing astagfirullahaladzim Maici aduh ya Allah modal taki iya Maici cara rape mun aing hirup nempokeun video nu kieu aduh eungap aing ieu Maici loba teuing nempo video Maici jadi kieu anjing non ieu oh tutorial ieu naon ngaranna teh tutorial bikin ieu naon teh bikin obor ketika di gunung aduh ini kebetulan pisan ieu sim kuring teh bade ka gunung katanya rencana ieu persiapan buat nanti di gunungin obor gitunya mah caang bener rekomendasi ieu video euy mang kasadayana ieu nu barade ka gunungnya ieu rekomendasi ngin obornya ieu si teteh ieu aduh mangga teteh urang hayang nempo carana geus kumaha ieu
Oh gitu, cara nang hafal aya namanya, hafal. Aduh, mending ngeunah naon ngaranna teh alus gede alus gede. Iya, gampang maksudnya mah gampang ieu nah jadi cuman tina sebutir naon ngaranna teh sebutir pentil aduh sebutir ieu gagang naon sih gagang suluhnya. Terus nanti dibere getah iya getah pepohonan terus nanti dibakar getah pepohonan ananya teh aduh bener tan sagede kieu getah pepohonan tehnya di kitu-kitu naon di save videona meh naon oh mete poho bener pisan iya si amang iya wah bener pisan di save nya terus nanti engke mun misalkan naik gunung di kali tempo di bisi poho bener aduh kala di save ulanya. Karelo anjing. Oke, teteh Ece sadayana mungkin sakitu we nya video reaction pada kali ini. Hatur nuhun sadayana anu entos nempo di awal bikin ke akhir, anu entos subscribe, anu entos like, anu entos komen nya hatur nuhun sadayana. Kita jumpa lagi di next video yang akan datang. Sehat-sehat sadayana nya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.